Ngalajengkeun kana cariosan anu kamari katunda nyaeta bade nyarioskeun sifat anu wajib di Allah, anu wenang di Allah sinareng anu mustahil di Allah. Kahiji anu wajib di Allah teh nyaeta sifat wujud. Hartosna wujud teh aya. Lalawananana al-adamu teu aya. Jadi mustahil Allah teu aya. Aya Allah teh. Dalilna wujuduhu hadhil makhluqati. Nyaeta wujudna ieu alam dunia, alam semesta sinareng pangeusina tangtosna aya anu ngadamel. Yakin urang selaku jalma mukmin, jalma Islam, urang percaya bahwa ieu alam dunia teh aya anu ngadamel, nyaeta anu ngadamelna Allah Subhanahu wa taala. Keterangan sakitu seueurna anu parantos ka kuping di mana-mana. Yakin Allah teh aya. Kadua sifat anu wajib di Allah teh al-qidamu. Pangheulana aya Allah teh. Anu janten lalawanana sifat al-qidam teh hadisan anyar. Janten mustahil lamun Allah anyar. Jadi Allah pangheulana. Kita we singkatnya. Nangke diperjelasna dina asma'na nah gitu. Dina sifatna. Sifat Asmaul Husna. Imus pintas. Katilu sifat anu wajib di Allah teh sifat baqo. Hartosna baqo teh tetep teu aya akhirna, teu aya tungtungna. Anu janten lalawanana sifat baqo panian ruksak. Jadi mustahil Allah lamun kakeunaan ku ruksak. Tetep Allah Subhanahu wa taala dina sagala rupina, kagagahanana, kamuliaanana, kaagunganana, kekawasaanana sareng sajabina tetep Allah Subhanahu wa taala. Anu kaopat sifat anu wajib di Allah teh nyaeta mukhalafatul li hawadisi. Benten sareng makhlukna, teu aya hiji makhluk anu nyarupian kana datna Allah Subhanahu wa taala. Lalawananana kana eta sifat mukhalafatul li hawadisi nyaeta nyarupian. Janten Allah Subhanahu wa taala lamun nyarupian kana janten makhlukna mustahil. Opatnya janten 8. Sifat nu wajib 4, nu mustahilna 4. Benten Allah Subhanahu wa taala dina sagala rupina, dina padamelanana, dina ucapanana, dina pangdanguna, dina cariosanana, sareng dina sagala tingkah perilakuna benten sareng anu anyar nyata nu janten makhlukna. Wajib urang percayana, wajib urang iman. Opat heula nya mungkin disambung ku cariosan nu nomor katilu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.